Ingat kula ka Baji Saipudin anakna mondok di Burudoyong bakalna cenah sakitu Agus hayang beli motor tenan cenah beli motor cek Baji Saipudin asal cenah bakal di Burudoyong kurangan biasa 500 300 biasa 1.500.000 ku hayang ieu meureun nya ngaranna budak ieu ngateuna naon ai ka kebelan mah meureun sabulan 2 bulan kuat ai 3 bulan ka ditu mah teu kuat bakal leutik ieu cek teh haji na cenah sia cenah ngirim nyuratan ti Burudoyong naon urang bakal hakan tuh dia sepakbor cenah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil mubdi'ul mu'id al-fa'alil lima yurid alladzi khalaqal khalqa faminhum syaqiyyun wa sa'id. Ashhadu an la ilaha illallahul waliyyul hamid wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ashraful abid. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil wa'id amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim fa amma in kana minal muqarrabin farawhu wa rayhanu wa jannatu na'im wa amma in kana min ashabil yamin fasalamul laka min ashabil yamin. Wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana Muhammadun laulal ahya'u la halakatil amwat. Ae lima wasola min istighfarihim wa du'aihim wa sadaqatihim. Wa qala imamuna Syafi'i radhiyallahu an yustahabbu indal qabri ayyu syai'in minal Qur'an wa in khatimu kullahu kana hasanan. Wa qala Syekh Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi wala yabkhalul muta'allimu min malihi bisyai'in min malihi an ustadihi. Wa qad amarana bid-du'a biqaulihi Allahumma ighfir lahu amin wa afihi wa'fu anhu wa nawwir dharihahu wa kaffir an sayyi'atihi. Allahumma ij'al qabrahu raudatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma ij'al dzurriyyatahu wa talamidahu wa talamidatihi
min ibadikas salihin min ibadikal muttaqin. Allahumma ahyina wa ahyihim hayatan tayyibah. Allahumma ambitna wa ambithum nabatan hasana. Allahumma ij'al dzurriyyatahu min ibadikas salihin was salihat. Allahumma hadhihi darullah wa fiha ibadullah ammirha ya rabbi bijahi Thaha Rasulillah walhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukarramun, para masyayikhil kiram sadaya, baik anu sepuh maupun anu anom, bil khusus keluarga besar anu titi santri oge anu ti kikik oge anu ti binuangen anu ti tapos sareng para kiai nu sanesna anu ti sindang. Urang daroakeun mugia guru-guru urang sadaya sing dipaparin kasehatan lahir batin panjang yuswa nu barokah. Wabil khusus keluarga besar Sohibul Haul, bil khusus Umi sarang putra putri mantu cucu beliau. Mugi-mugi Umi sing enggal sehat, panjang yuswa anu barokah. Putra putri Umi mugi-mugi ku Allah didamel dzurriyyatan thayyibah. Mugi-mugi ieu pasantren sing langgeng ila yaumil qiyamah. Aparat pejabat pemerintah bil khusus Muspika Kecamatan Banjarsari saat ini hadir Bapak Kapolsek, Ketua MUI, Bapak Kepala Desa. Kita doakan semoga semua para pejabat Republik Indonesia yang kita cintai ini Allah jadikan para pejabat yang amanah. Para panitia penyelenggara acara haul, wabil khusus para alumnus Pondok Pesantren Darul Abror dari sekian angkatan, pribados dipika hormat, mugi-mugi ilmuna sing maranfaat. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Wengi ieu urang ngahadiran haul salah satu guru urang manusia anu geus menang gelar ti Allah anfa'uhum linnas, sebaik-baiknya manusia anu mere kamanfaatan ka papada, baik segi ilmu maupun segi kabagusan anu sanes. Di antarana ialah almarhum. Perlu diayakeun haul kan tenan be. Aya dalilna moal diayakeun haul mun eueuh mah. Kangjeng Rasul sok zarah sataun sawangsulan ka ahli Baqi, ka ahli Badar, ka ahli Uhud. Bahkan Sayyidina Ali radhiyallahu an sok ngayakeun perkumpulan sataun sakali. Numawi sakitu urang mah golongan ahli sunnah wal jamaah tuturkeun kiai lembur mun hayang salamet dunia akhirat. Di antawisna ialah guru urang anu sangat luar biasa. Jajal mimah entong ditingali nanaona tempo be haulna sabada wafatna. Ieu kadar ieu tiak lain ondangan putra almarhum. Ja ieu mah urusan ruh, ja ieu mah urusan amaliyah. Sehingga sararempat baik pejabat maupun kiai maupun jalmi biasa. Sehingga jisim kuring ya alhamdulillah tiasa nyempatkeun hadir anu tos dua wangsulan di ulem nembe tiasa dina wengi ieu. Sabab jalma soleh mah Pak bakal dibales ku amal soleh. Amalus soleh bi amalis soleh. Orang soleh bakal dibalas ku amal soleh. Para hadirin, ialah almarhum. Pribados akrab nuju jenengna, bahkan kantos kasolok jengkol sawangsulan ngajampe imah kula. Cek abdi akang penyebutna baheula. Kang wayahna
jaharita aya acara caket kampung kuring hayang didiukan ieu rompok hoyong dicalikan hoyong didoakeun siap dongkap ka bumi kaleresan istri kuring ba'da lahiran nembe saminggon duka putra nusa kabaraha eta kula teh ja anak teh 8 kakarak 8 Abah Cisantri 13 nu aya 8 ama disolok jengkol 9 nu aya 7 Masya Allah jadi pribados kenal di kapungkur bahkan almarhum termasuk murid Mama Padarincang Mama Padarincang tah Rama Jisim kuring ge kaleresan sami kantos di Padarincang jadi tambah akrab tambah dalil kaleresan ayeuna jadi besan sareng pun sepuh Abah di Cisantri saderek siroj doakeun sing manfaat ilmuna pribados teu kudu ceramah teu kudu pidato iman deuk cacahan atuh cacahan ieu ari ngaji mapan kudu bener kudu bopohara ari cacahan mah atuh kanu kolot cacahan kanu ngora cacahan atuh nyacah-nyacakeun hulu balukang teu kumaha bae nyacah-nyacakeun MBG burung MBG eta atuh ipan ieu peuting ieu menang MBG makan berkat gratis aya kitu naon nah para hadirin teruskan ya lain jaga sepeting ngomong kumanya ya 11:30 biasana almarhum ngaji nanya kula tadi ka Kiai Haji Didi sok sampai jam marah almarhum ngaji sok sampai jam 1:30 cenah gitu nya ari almarhum maca ai muridna molor kabeh cenah ta ieu pala hadirin jisim kuring mah teu kudu seueur saur setiap perintahan agama ngandung rahasia ieu haol aya tujuan hiji ieu urang tujuan haol teh silaturahmi alhamdulillah ieu sanajan urang perwehna ge panjarang ieu papanggih wasilah haol pun guru nu aya di dieu seluruh murid dalur abror alhamdulillah aya nu sempet kamari kudu dimaklum mulawaka di tele tenda bisi mah pamajikan ngajuru penting ieu nya teu meunang urang sangka goreng kadang deungeun ulah mantak pentingna ngaji ilmu tasawuf jeung ngabebener hate lain jeung mengklaim diri aing ahli anu sanajan udeng sadeban Vespa ari ngomong aing ahli anu piah atah kene gitu perlu ilmu tasawuf meureun jatah tasawuf mah akhlak makana cek Sayyidina Ali al akhlak wal adab la yustara akhlak jeung adab teu bisa dibeli bal huwa tabi'un fi kulli man tarabba balik ta akhlak jeung adab teh wawatak hiji manusia kumaha nu ngurusna sakitu cek Sayyidina Ali ge laisal ghina lain termasuk jalma beunghar anu loba emasna lakinnal ghina para hadirin laisal fakir gitu lain jalma fakir cek Sayyidina Ali man faqidad dhahab jalma nu teu boga emas lain jalma fakir laisal fakir man faqidad dhahab lain jalma fakir anu teu boga emas teh lain anu teu boga emas teh lain disebut jalma fakir tapi cek Sayyidina Ali innamal fakir
man faqidal akhlak wal adab. Jalma fakir teh jalma nu teu gablek akhlak jeung adab. Baik adab ka kolot maupun adab ka murid maupun adab ka papada maupun adab ka Allah Subhanahu wa taala. Kunaon molototan kula. Aya adab akhlak. Akhlak pemajikan kudu endah ka salaki ulah cerewet. Nah, di babak dewe ibu-ibu ya. Waduh. Ngan kudu nuhun mun boga pamajikan cerewet. Sok panjang umurna, tiba-tiba pamajikan cicing tereh paeh biasana eta. Masya Allah. Nah iyalah para hadirin wal hadirat. Geus tujuanna urang haul hiji silaturahmi tepang jeung para masyayikh, tepang jeung guguru urang jeung rencang, Masya Allah mengenang. Tepang jeung umi, tepang jeung putra-putra, Masya Allah. Alhamdulillah. Mantap kolot baheula mah hebat ngadidik anak teh. Kumaha mun aya salamatan teh? Ya, nu kolot baheula mah. Biasana di Solok Jengkol mah lamun 2 poe di kalebaran sok siling anteuran. Ceng cek indungna teh ye. Ieu baskom nu hejo bikeun ka ditu ka Cisampih. Eta kakak bapas dia, berarti uwa dia. Ieu baskom nu hideung bikeun ka Sindang. Eta adi aing, berarti bibi dia. Ieu baskom nu putih bikeun ka Ciilat. Eta adi bapa dia, anu tukang ngabihakeun pakaya koloten eta mah cenah. Geus teuing cenah bere bae. Contoh iya. Tah iya teh bikeun ka itu ka mana? Ka Cipaeh. Eta di makolot hiji deui. Jerona mah teu pira kejo satengah baskom eta. Ngaji. Urap satengah piring, Masya Allah daging 2 keret, endog dibelah 2 araramin beki endog amin eta ngaranna. Eta urang eja boga sebenerna mah. Ngan ieu kolot ngadidik eta sia kudu nyaho, eta teh mamang sia. Eta teh adi sia, eta teh adi aing, eta teh adi bapa sia. Kitu supaya wau jeung dulur. Ulah carekcok jeung dulur. Ulah carekcok jeung baraya. Kunaon Rasul paling hewan ka jalma nu sok siling hewan. Sabab engke bakal aya syafaatul mukmin lil mukmin. Eta munasabah. Endek mak endek pahewan leus teuing aya nafsuan ieu. Ulah lewat itu 3 poe. Contoh orang milih lurah contoh ieu. Pilihan orang hejo, pilihan si itu kuning. Itu nu itu tetangga menang nu kuning, nu hejo eleh. Tah poe Minggu ta milih lurah pan hendak teh eleh. Kudu menang teh kudu kuning ditanya nu hejo teh nu eleh. Teh ka mana? Ka hareup. Budak. Poe tah poe Minggu. Poe Senin hendak keneh. Teh di mana? Tiburi dia nanya sampai ke aing. Oh. Poe nanti pas Seninnya. Poe Salasa teh hari haul Abah Haji Ardin teh cenah kaya Haji Jamal Ira. Tanya ku dia ka ditu kunaon? Aing anakna lain. Tah. Minggu, Senin, Salas. Tah Rebo mah kudu geus beres deui. Teh ka mana? Ka pasar lah. Ing. Pan kudu mah geus cager. Heuh aing bener enak eneh ka dia. Pan cenah kudu mah bageut. Aing sieun ceuk kiai ge. Lewat itu 3 poe bahaya. Beuh embung aing. Juga teh ka mana tuh? Neuk ka pasar. Pan beurang amat ti peuting mararehe. Bener teuing tas eta jawabanana deui. Teh di mana? Di pasar. Pan leumpang bae. Bira aku cenah kudu guluntungan. Artinya mah teh naik ojek. Geus ulah lewat itu 3 poe. Mantak ieu tujuan haul. Alhamdulillah dengan kompaknya para alumni, kompakna para putra-putri almarhum, kompakna para tetangga,
berat sama dipikul, ringan sama dijingjing. Alhamdulillah, masya Allah, Rabbana Karim. Tadi terus dia carioskeun 40 dinten para alumni ngawaskeun kanu jadi guruna. Atuh lamun diuji bab ieu mah jasa atuh can ayana naonan. Ja guru urang mah pohara. Para hadirin, ka murid ya berang penting di pikiran, berang penting mikiran murid. Kadang-kadang anak pamajikan atau di pikiran murid ben udah regeul. Masya Allah, ialah seorang guru. Fala hadirin wal hadirat, makana pohara. Ya. Geus ieu tujuan haul nu kahiji silaturahmi. Moga-moga silaturahmi urang sadaya ditampi ku Allah. Nyababkeun sehat panjang dipakai ibadah ka Gusti Allah. Hiji, kudu kebal-kebal jak yai kabeh di dina ge. Dua, tujuan haul para hadirin. Tujuan haul teh nu kadua birrul waliden. Bakti kanu jadi indung bapak atawa kanu jadi kolot. Kolot kabagi dua. Aya kolot nasab, aya kolot kasab. Mana kolot nasab? Indung bapak urang. Al aba'u salasatun. Bapak eta aya tilu. Hiji abun rabbaka, bapak nu ngurus urang. Nu kadua wa abun waladaka, kolot anu ngalahirkeun urang. Tilu wa abun man allamaka, kolot anu magahan khairul abai man allamaka. Pang bagus-bagusna bapak mah kolot mah jalma nu magahan ka tayeu. Naon sababna? Sabab kolot nasab mah ngan ukur nyalametkeun urusan dunia. Ari kolot ieu mah man allamaka guru ngaranna nyalametkeun urang di akhir. Geus lamun kolot nasab mah nyalametkeun urang tina seuneu dunya. Ari guru urang mah nyalametkeun urang tina seuneu neraka. Masya Allah. Taya kolot urang ge ieu kolot nasab wajib dihormat, wajib dimuliakeun. Para hadirin. Sabab moal aya urang mun eueuh indung bapak urang. Bener. Sanajan eta jelema gagah eueuh bejana bijil ti batang kalapa. Jaka bege bijil tina ibu, masya Allah. Urang masantren ka Perweh, urang masantren ka Paneglang, urang masantren ka Rangkas. Heh, indung bapak urang teu nyaho kuat papanasan, ngoyos, coba rorombeheun ti 5 minggu. Ngabelaan urang nu dikobong. Aya anakna molor malulu. Coba eta kolot kuat teu uji-ujian, masya Allah. Kolot dagang ya Allah sapoe jeput kadang-kadang eueuh nu laku, kadang-kadang kol urang teu nyaho kolot teh durder jeung batur, pasea jeung batur keur usahana, kadang-kadang ditunjuk-tunjuk ku batur, kadang-kadang diisin-isin ku batur. Maka moal jamuga manusia lamun teu ngahormat ka indung bapak. Masya Allah, wajib dihormat. Tuh zaman para sahabat aya hiji wali Uwais Al-Qarni anu sangat luar biasa bakti kanu jadi ibuna. Masyhur fis sama, mastur fil ardi. Masyhur ngaranna Uwais Al-Qarni di langit, para malaikat terangeun. Tapi di bumi teh nu nyarahun. Jelemana raradutan, cumpang camping. Mantak mun aya jelema raradutan nu hade. Bisi walingi doang. Dan wali. Masya Allah. Para hadirin. Nah iyalah, geus eta kakolot kudu bakti komo yeuh neuk bulan Ramadan. Aya eueuh urang Perweh nu kieu yeuh, Kaji Ayong. Masya Allah. Sugan anu kieu sep ye urang Perweh mah boga anak 4. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ai jadararia ieu. Aya naon? Kieu cenah bah emak atuh kahiji neuk bulan Ramadan atuh abdi hampura. Ieu kami kabehan hampura, ieu munggu nama anak emak. Oh di hampura ngan kieu kami geus musyawarah kuarimah. Ieu emak jeung abah kuarimah ulah masak nalika buka jeung sahur.
kami tanggung jawab geus musyawarah engke buka ieu kakak nu kahiji jeung nu kadua nu ngurusan sahur ieu anak emak nu katilu jeung nu kaopat geus emak jeung abah bulan puasa kuari mah hayang naon bae tinggal ngomong atuh ngomong doang ieu tinggal ngomong doang aya nu kitu hah nya jakolot mah eta lamun anakna teu dahar kuat ngalenyap Masya Allah di deuleu ka dapur Masya Allah ceng aceng geus dahar ka incuna henteu ai bapak dia ka mana gering mama gering he indungna kuat jorelat bae ka ditu geura leumpang nong anak gering di deuleu ka dapur Masya Allah beas eueuh koleas teu rokok teu beas age sabatang deui rokok bonte anu hangit kararas teh aya bagusna sih kita masyarakat di Bararo Kebon teh aman pamalingan eueuh je batuk sampai subuh jeung asa maling nu kasup teh jadi je batuk bae hei Masya Allah di deuleu Masya Allah beasna eueuh eta na eueuh heh indung mah langsung balik nitah anak nu bungsu bikeun kana kakak dia tah beas 20 liter tah eta duitna 500.000 tah eta laukna horeng kakak dia gering anakna deuleu opatan can nyatu Masya Allah tuh indung Masya Allah kolot mah aya eueuh urang perweh nu sok noongan eta ngaranna imah indung aya teh aya ngan milu nyiuk tangkorak sia tah mah aya jam mah boga pare anyar atuh aya ciuk 20 liter alebatan rampok teh mah iyalah orang tua para hadirin geus bisa berbuat naon ieu urang kakolot punten putra-putra almarhum urang baheula keur aya kene almarhum can bisa bakti ayeuna hiji deui hayo keur berbuat baik birrul walidain birru walidikum tabirrukum abnaukum anjeun geura berbuat baik ka indung bapak anjeun engke anak anjeun bakal bakti ka anjeun mafhumna ieu hadis andai kata mun aya kolot anakna 12 diantepkeun engke heula ulah waka nyalakeun anak baheula emehna bakti teh ka indung bapana gitu para hadirin mantap kolot penta doana Masya Allah komo indung mah Masya Allah indung mah coba mata kayak indung mah beak kabeh ku indung mah nanaon ge gara itu ceng gara meta doana ka indung bapak indung heula aya urang dia nusuk ngomong gara meta doana dia kada ka pasar makan itu ka bapak indung atuh bapak indung mah bapak kolot dong nanya nya bajinya tuh ieu ngaranna jempol indung leung aya bapak leungeun kunan dia baruh aing hareudang indung kesang nan aya nu ngomong bro aing hareudang bapak kesang teu aya nya bener teh geus indung mulyakeun ya masih kena aya umi hoyong naon umi teh ditanya ku urang mi mah geus doakeun bae anak euncu kabehan sabab naon ketika kolot ngajerit maratan langit ngocak maratan jagat dulur kolot mah teh kudu dipenta geus yakin ngadoakeun ka anakna bah doakeun abinya dia kudu doakeun sanajan eta kolot lain ahli ibadah cenah kolot kula mah bodoh telok ibadah telok salat atuh urusan manehna telok salat mah urang mah hakna ngabakti kana jadi indung bapak doakeun abdi cenah ku aku abaju kumaha kudu doakeun bueh cai usaha langsung pak menang 5 poe maju usahana dagang cilok didorong pakai gerobak maju terus teu mundur-mundur pan eta doa indung geus eta horeng tujuan haul nu kadua bakti birrul walidain geus eta kolot urang ayakeun haul satahun sakali ulah ngukur awak batur atuh ukur awak urang bae geus hayang nurutan doang almarhum atuh urang moal bisa ieu mah ku amalna
Misalkan ya kakak geus eueuh indung bapak, anakna ngan 3. Beuh cenah kak, puguh cenah aing ngadenge Haji Jamal ceramah mending lenyap aing ge cenah. Masa Allah horeng ieu mah urang cenah jeung abah can dihaolan geus 18 tahun. Atunya ku bodoh teh ya bari jeung meureun tadi teh eueuh anu ngasuh. Masya Allah horeng eta haolan pohara dia ganjaranna bo. Kumaha ieu urang heuh kak eta ku lagi barang balik cenah meninggal lamun kula. Kot sampai ka isuk teu hayang dahar-dahar acan di mah jauhna naon cenah. Atuh nyatu jeung naon jauhna naon ieu. Masya Allah laju kumaha kak mending sayakeun bae. Laju cenah eta abah teh paehna bulan naon teu nyawa aing ge cenah. Ai emak buku poho. Jarah ge telok. Urang mending tangan bae lah yuk cenah makomna di ditu. Di mana? Di ditu cenah makom gede. Nu mana cenah makomna aing poho deui. Boga asalna baheula mah cenah cirina tangkal berenuk cenah. Horeng tangkal berenukna dipindahkeun ku pangaon kebo. Kana pager. Ja ieu cenah pager kuat dijaran ieu geus moal salah cenah. Kuat hareupeun pager ila hadratin Nabil Mustafa. La ilaha illallah. Pan nabi-nabina eta. Anak model gitu. Betul apa tidak? Maka cek Nabi, laulal ahya'u lahalakatil amwat. Mun andai kata nu hirup atuh rusak eta mayit, Pak. Jalma nu maot di ditu sedih. Hartina perkara nu bakal nyampekeun tina doa nu hirup, tina sodakohna, tina bacaan Qur'ana. Teu bisa cara dengdengeun sakuraan, baca nu gampang. Naon kulhu bahkan sajalma di hareupeun makom ibuna, di hareupeun makom bapana, di hareupeun makom para jalma muslimin maca kulhu be 11 ulah loba-loba. Waduh ganjaran satu kulhu pala hadirin anu sangat luar biasa. Nah ieu Pak Bu ulah ngukur dengdengan runding pan laju kumaha geus ayakeun bae haul. Maju sabara dia cenah besek. Aya kula cenah 30 mah. Dia 40. Lumayan 70 tah. Dia sabaraha? 60. Sabaraha tah? 130. Masyarakat di dia aya 400. Kumaha ieu? Geus selen bae. Ngondangna. Sanu titah dorot. Geus abah haji encuk bae cenah. Ondang kali itu. Ulah mau santri mau sesak. Bejakeun mau motor gitu make helm deui. Siapa bisi ditanya ku masyarakat. Bandeng-dengeun teu diondang. Wilujeng angkat ka sepuh urang guru urang Abah anu di Cisantri. Punten pasian jalan. Baliknya Abah Haji Bahakinya Bah Haji Bahaki Bah balik kurang nyebah wih beta teraskeun berangkat Abah Jincuk derbe mau motor atuh entong sakamampu urang bae ulah ngukur dengdengan makana ieu ulama hebat nyieun hadarat tawasul Pak ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kudu bari saya tas santri hadarat ngan eta kira-kira bae mun mere arwah jamaah ulah sok loba teuing jalieu ka kiai mah. Bu, kot aya di dulu 400. Udah hadaratan, ieu mah cenah geus turunan wanga tua. Kabina-bina. Ajeuna mah kiai ge ulah kelek akal, cek kiai teh wa ila arwahi ahli sohibil bait anu teu kasebut ulah marah Al-Fatihah cenah. Aku loba-loba teuing mah.
kumaha eta hebatna ulama dengan nyen tawasul. Eta kula baheula balajar jurumiyah eta Abah Haji Sepudin orang balik cek ama pan aik baheula masalah trengi eta ngadidik anak. Kula balik ti pada rincang masantren. Gering kula digotong. Cek umi kula itu si Jamal balik ti pada rincang cenah jak gering. Aing mah ikhlas dia modar di ditu cenah. Eta kula kuat hudang langsung kula teu hayang berobat ye kula. Tah nu baheula. Ingat kula ka Abah Haji Sepudin anakna. Mondok di Buru Doyong. Bekalna cenah sakitu. Agus hayang meuli motor, teu naon cenah beli motor. Cek Abah Haji Sepudin, asal cenah bekal di Buru Doyong kurangan. Biasa 500, 300. Biasa 1.500.000. Ku hayang ieu meureun nya ngaranna budak ieu. Teu naon. Ai ka kebelan mah meureun sabulan 2 bulan kuat, ai 3 bulan ka ditu mah teu kuat. Bekal leutik ieu. Cek teh hajina cenah sia cenah ngirim nyuratan ti Buru Doyong. Naon? Kurang bekal hakan tuh dia sepakbor cenah. Tanya tak ya aya ken. Nya me bener. Kula hayang seuri kula. Atuh inget kana kula bae awak. Cek umi kula cenah anak berobat teh meureun mak cenah Jamal cenah gering. Begitu ge kula sasalaman. Aing mah ikhlas ridho dia paeh di kobong. Astagfirullahaladzim. Kula cager ngadadak. Tanu baheula mah kari itu. Ngadidik teh atuh tah. Batur kita ngeletakan sepakbor. Hakan ku dia bantu cenah. Lalap ku dia lampu sen cenah. Nginumna ku dia bensin, lag-lag tak ku dia. Tuh. Bener tujuanna eta kolot ih. Aya kitu kumaha? Kumbung bukan anak bodoh. Atuh abah kula. Dia sanajan anak kiai teu gablek ilmu mah. Allah jadi kekesen. Al ilmu bil kasab la bin nasab. Atunya ieu kita kieu teh ayo baheula ieu wasilah galak kolot. Ai ku ari mah urang ka anak rada eut-eutan. Main cemen bae. Ieu panu digigireun lain deui. Nya. Baheula streng kabeh ngadidik anak nu baheula mah. Masya Allah. Kunaon kumbung boga anak bod. Nya ketika maot pan aya nu ngazarahan makomna, aya nu ngahadorotan, aya nu ngadoakeun. Begitu ulama nyieun tawasul ku hebat. Dal hadirin. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiramil Fatihah. Al-Fatihah. Kunaon Al-Fatihah? Sabab Al-Fatihah eta seluruh Al-Qur'an ayatna dikumpulkeun dina surat Al-Fatihah. Al-Fatihah dikumpulkeun dina lapan Bismillahirrahmanirrahim. Sadunya dikumpul dina lapan B na mata dipanjangkeun sat nulis B tah. Dikumpulkeun di dinya. Masya Allah. Kunaon Al-Fatihah? Al-Fatihah mah bararisa. Nu bodoh ge, bener teu? Hebatna ulama mantak mata yassara minal Quran, baca sakamampu. Bisa na kulhu atuh nyampe ka ditu. Para hadirin. Bisa na tabarok. Aita mah ka bisa, atuh mangga bae kieu. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabil kiram Al-Baqarah. Atuh baca kunaon? Wa ila hadrati jami' ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khususan hadrat khulafair rasyidin Sayyidina Abu Bakrin wa Sayyidina Umar wa Sayyidina Utsman wa Sayyidina Ali Al-Imran. Iraha geusna. Hebat ulama. La ilaha illallah maca kulhu. Maca yasin. Atuh lamun kakak teu bisa yasin atuh geus mingkem bae. Ulah cacalangapan terpugu. Jamal endah ka ditu al. Naon nu bisa baca mata yassara minal Quran. Aya teu bisa ulah sok bibisaanan. Aya teu begug ulah sok bebeguganan. Aya teu becus ulah sok bebecusanan.
Ai teu nyaho ulah sok nyahoana. He moal akur teh jalma nu nyaho jeung henteu. Moal kudu duang jelema balik umroh. Mainna geus 2 kali umroh 3 kali umroh. Beres atuh ditong ku tetanggana. Alhamdulillah cenah kakak utus uwi atas cenah salamet pangdoa sadaya. Daramang di ditu daramang alhamdulillah. Eta tetanggana teh encan pernah umroh. Nanya. Lain cenah karek naros ari eta cenah tangkal korma teh deukeut Ka'bah aya keneh. Kuat ngiweuh manehna. Nya di mana tangkal korma cenah deukeut Ka'bah. Heh cek nu geus umroh teh ya. Japarang sakaka mah cenah jatuh aya tangkal korma deukeut Ka'bah. Ari kakak neuli di mana? Dina sajadah teh cenah gambarna. Sajadah baheula teh pan aya Ka'bah aya kormaan. Atuh moal akur. Gambar jeung benerna ieu. Mantap ulah sok nyahoana. Atuh nya. Bener tak? Oh tuh gitu jelema. Ulah sok nyahoan, itu nyaho mah. Nya. Bener gitu. Moal akur Kak. Nu nyaho jeung nu teu nyaho moal akur. Atuh moal nyaho parawan jeung rangda mah. Moal akur. Nya, nu duda cenah jeung pemuda atuh moal akur. Cenah doang ieu. Cenah. Nah. Gas kembali. Birwalidin. Saka mampu urang, sarahan makomna. Cenah teu bisa atuh panggil jaloba ustad nu ngalalanggur. Komenek Ramadan kieu. Iya Ramadan horeng bulan ampunan. Ampun pamajikan can meuli baju. Ampun anak 12 can meuli baju. Ampun deui tungtung ieu. Mantap pantas bulan Ramadan. Bulan yang penuh banyak ampunan. Ampun pamajikan can meuli baju. Tah jurig baju ya. Tah mantap Kangjeng Rasul ketika Isra Mi'raj ditinggalikeun ka neraka lolobana awewe. Barang di deuleu ge ka surga lalaki horeng eueuh hiji jajan. Ka mana horeng panghandapna teu ka deuleu. Ja eta horeng pamajikan asup ka neraka didikan salaki. Nya. Atunya. Saka mampu urang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datang ka imah ustad. Ustad rada anyar keneh. Pernah huleng be rokok bonte 2 batang deui. Aduh kumaha geus kieu nya cenah. Anu bau kararas jeung bau talus teh rokok eta. Juspul kadenya. Bose kadenya hiji. Eta teh mah dulur bisa nih kadenya tah mah. Segala mamang mah teh uwa teh mah kadenya teh mah sagrup kadenya. Ngan ulah eta mah kiai dibere rokok eta bebekis batur heuh. Nyik saya tak kiai kau tamat hadorot batur. Lesting orang hiburan bae mah. Orang bunga ieu nya. Pada ngahibur umi, ngahibur putra-putra almarhum, ngahibur kepala santri, masyaallah. Aing ngaji mulah diomong ieu kabehan ka tuh ngaredul gitu. Anja teu rajin ieu orang. Nah. Kumaha ieu buku kula ngimpi naon ngimpi dicekek ku bapak kula bungbuan ku urang aya kitu kula ngimpi nyaan deui pamajikan kula geus sarua aya kitu kakak kumaha geus 3 tahun teu jarah bumbuan gegeuraan beuka moalen dah ieu kudu jarah ieu sabab ngagibrig awak kula kitu kuliran ieu asana ngilu ieu indung bapak kakak ieu jak kula ngagibrig bener matake moalen ka kudu jarah ku ari mantak ge ieu geus lain rasaan kakak ge nya mah teh kula ge ngagibrig ieu cenah ieu nu bodoh mah pan percaya bae keur kitu mah kumaha usaha ieu lah nu penting ieu ada puasa aman gitu proyek Pak kumaha cenah ieu geus kieu jarah di mana cenah makom abah di ditu engke heula cek ustad diuk heula aya kitu tah keheula ngan iya jarah kalau dibagi-bagi aya paket komplit aya paket sedang aya paket murah maksudnya kumaha ulah maksud kumaha
Ai paket murah gitu. Kumaha paket kuplat, paket murah mah kieu. Kulhu 3, palak bina hiji-hiji, puji 11, doa robana atina. Ai paket sedang mah kulhuna 11. Pujina 33. Doa sedang. Ai paket komplit Yasin sekali. Kulhu 33, puji 200, doa lojor Kak. Ai paket komplit seberapa? 2,5 juta teman. Ai paket sedang 1,5 juta. Paket murah 750. Waduh, cek pamajikana, geus Pak, heulaanan kuari mah urang nu penting ulah dicekek beulaanan. Geus paket murah bae cokot cenah. 750.000 lumayan. Hayu geus tarik bae cek Ustad daripada eueuh aing cenah nek munggah. Ya. Itu biasa bae pana paket murah ieu. Mana cenah makom abana? Itu di ditu. Sangaran Abah. Odi. Bapana Odeh, oh. Ibu Odah, oh keluarga oh gitu mah. Ilahan Fatihah, Bali, Adi bin Odeh, Fatihah. Mula ada had. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Amin. Allah masalah hajat mamat, hajat si mamat hajat naon gitu. Ngan 5 menit eta jarak. Atuh paket murah. Sakitu geus Kak. Atuh majah sakitu ge. Ai eta ngapalkeun hadarat di Kobong, tanya tuh Haji Saipudin. Kebel ngapalkeun hadarat. Pajarna meureun. Eta cek Abah kula, haye coba aing hayang ngadenge dia ilah hadaratin Nabi. Tarkib. Rentet gula kita narkib. Ila huruf jer hadarati majrur kudu jer ala majarna kasra dohir sajumlah jar majrur talukana ngancleng ka mana boa. Pan eta mah huruf jar asliyah butuh kana muta'ala. Cek santri teh mah butuh kanu dicangkolkeun. Ka mana cek kolot muta'alakna ieu? Cicing bae kula teh nyaho ieu kieu. Ka mana ieu nya? Atuh ka mana teh nyaho? Teu nyaho eta Abi Haji Didi. Ka mana ieu muta'alakna? Hayo ka mana? Berapa tahun dia? Tilu ketuan mondok, tangkorak dia. Buah paju bae. Buah plok dihajar. Lain timu eta Kak. Bikin poek alam dunia. Ila huruf jar hadarati majrur kudu jar al majar kasal sajumlah jar majrur talukana loba cekolot nek ana atawa saluheug nek ana uhdi heug ila hadratin nabi ae uhdi ila hadratin nabi al-fatihah sajumlah jar majrur talukana pil dibuang takdirna ae uhdi ila hadrati kitu munasabah eta mayar nu jarah ulah sok murah menengah guang capek ai gitu kumaha mata kayak tak santri Kak ulah ngecilkeun ih gegabah coba eta Kak bisi kasapinyan mau lendah ya heh iyalah Aita mah pan artina paket komplit atuh lain deui hadaratna ge. Kumaha komplit Kak cenah geus. Make susur pan ustadna ge. Tas bekot golotrak berkeluarkeun. Atunya Kak cenah ieu mah rada seueur nu di hadaratan. Sabaraha? 30 jalmi. Aita mah paket komplit. Aya keneh teh nu di hadaratan tuh. Kuat nawar deui. Komplit ieu pan saya patokan 2,5 juta. Langsung pan udah hemulah ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi kiramil fatihah wa calangap tak kiai wa ila hadrati abah odih
bin Abah Odeh ghafarallahu lana walahu al-fatihah langsung Yasin terus pantai ulhuna ke pantai 33 ya kuat medok muji la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah paket komplit la ilaha illallah komplit la ilaha illallah sampaikan Kak semangat eta cara Haji saya pun terus macam-macam Mbah Haji makanya ia orang jadi santri cek guru kula awas diangke geus di imah iya mah guru pan awas deui nya horeng bener naon anu diucapkan ku guru urang atuh kapanggih engke aceng ieu mun di imah hati aceng masuk katamuan santri mah aya eta tamu teh aya nu ngarti aya nu teu ngarti aya nu rada ngarti eta kabeh kudu ditarima sebab urang pelayan contoh di dia keluarga almarhum gitu ka Haji Ayong Khodim Ma'had Darul Abror ngaranna ge Khodim pelayan atuh pelayan mah kudu siap dijejak di kumaha ge pelayan ieu nya atuh nya Khodim Ma'had anu kudu siap jual betamu pan nu ngarti assalamualaikum waalaikumsalam ai nu ti mana ti anu aya ceng heubeul amat pugu muhun bah masyaallah abdi buka impi-impikeun bae abdi geus saminggu ngimpi abah pugu abah ngimpi aceng ieu pan lain deui pan ngomong ge aju ajeng jeung saka di atuh ieu bantu jangan ge duan-duan jeung supir teu nyandak nanaon nyandak pare anyar pantesan abah ieu letah ke keringedan hayang ngasaan pare anyar aja mana aceng atuh itu bacan aya lokmas indungna dua abah kamari ngimpi hayang lokmas kalau rasaan cenah abah ieu usum peuteuy kena cenah eta ngarti tarima biasa layanan aya nu teu rada ngarti assalamualaikum ai aceng mun Pak abah sehat alhamdulillah masyaallah merah rokok mana sabungkus teu rokok mah Samsu kabaki guru ya dibalikeun kabaki kiai Samsu main alhamdulillah ngobrol lumayan rokok 3 batang deui kabel teuing ka ketuk cokot teh nu kiai kumanehna eta teu pati ngarti eta nu kitu lah teu beres ya ngaji ya ngaji abi haji ditinggalsan lah eta tarima nu kitu ku urang aya nu teu ngarti eta tamu assalamualaikum waalaikumsalam di mana ti anu bu punten hai kira-kira nek ngopi teh nek ngeteh ngopi bae bah budi mah kita akan kebenaran ieu nabi ngabulak kok haja negara ngarokok beak rokok kiai ge ngobrol terus sampai ke nek dohor abah mah cenah ceng nek salat berjamaah abdi ge nek bah berjamaah pan kiai hayang nyatu eta beres di masjid ceng haidar buka beneran bah cacan Arab di ge cenah eta teu ngarti nu kitu layanan Khodim ya tak urang ulah marah ulah kumaha sebab percobaan ka urang kitu para hadirin urang pan lain asal kadeuleu sia eta bajakan aing eueuh kitu cenah tah para hadirin geus birrul walidain nya eta kolot sorang hormati kurang sebab kieu doaul walid liwaladihi kadu'ail anbiya li ummatihi doana kolot kanu jadi anak bagaikan doana nabi ka umatna dina pada wajah diijabah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala mantak eta urang lamun aya anu si anu ahli ilmu urang minimal kabita baheula aya wali para hadirin eta wali boga anakna leutik keneh ngan para hadirin hadirat eta wali teh asal aya wali nu itu anak-anaknya guguran lompat ke ibuna bu doakan abdi gitu tuh wali anu tuh kiai anu lompat tuh tinggal itu aya tuh keur apa geura ibu geura menta naon ceng pentakeun ka Allah ibu mah diijabah supaya abdi doang anjeunna masya Allah
Itu Imam Ghazali putra saha? Rabbana Karim. Imam Ghazali putra bapana tukang benang. Ki Muhammad teh tukang benang. Pohara. Eta Ki Muhammad asal dagang ka pasar. Panamina Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Jadi eta mah ngaran anakna Muhammad, boga bapak kolot Muhammad, boga uyut Muhammad kabeh. Lamun diurang atuh mun teu diomongkeun. Kebina-bina doang udah ngaran deui bae cenah. Pugu bagus eta ngaran Muhammad. Para hadirin, tuh Mama Bakri dongeng Abu Yaci santri. Aya santri deugel dulur. Tilok daek ngaji. Diuber ku Mama Bakri Mama Sempur. Majan anak digebuk ditanya, sangaran Muhammad terjadi Mama Bakri ngagebuk sabab ngahormat ka ngaran Muhammad. Tuh waraina kieu baheula jajal kieu ku nek sakmad dah ai deugel mah dijejak wae gitu kan sasaha elos pan urang mah kitu nya munasabah lamun ka ditu dibahas ngapanjangan ieu tebel ting hadirin tayelah kolot eta Imam Ghazali kumaha kitu ramana Ki Muhammad asal dagang ka pasar torojol wali anu ya Allah Gusti mun memang abdi teu nasibkeun duang wali eta mun memang abdi teu nasibkeun duang ulama eta jak ulama geus kolot anak abdi ya Allah jadikeun ulama doang eta asal ka pasar panggih jeung hiji ulama ya Allah ngajerit Ki Muhammad bapana Imam Ghazali ya Allah abdi mah geus kagok umur abdi geus kolot wios andai kata abdi ti Lauhil Mahfuz geus teu jadi ulama anak abdi ya Allah jadikeun tuh doang anu Masya Allah diijabah para hadirin di antarana gaduh rai Imam Ahmad Imam Ghazali Muhammad adina Ahmad tuh Imam Ahmad ahli thariqah kasab tipayuna Imam Ahmad raina gaduh guru Imam Ibrahim Al-Matbul Masya Allah hebat eta Imam Ghazali jadi ulama sadunia ngarang kitab seperti Ihya Ulumuddin Imam Ghazali Masya Allah ku hebatnya ulama baheula mah ku garaga tuh Masya Allah geus urang nu kadua tujuan haul birrul walidain tah aya kolot kasab ieu guru urang ku ari minjum latina nu dihaolan eta kolot kasab nu ngasab urang tadina teu gablek ilmu jadi boga ilmu tadina hatina teu ngarti jadi ngarti tadina teu aya akhlakan iyalah mantak almarhum sukses muridna alhamdulillah bertebaran lantaran pala hadirin yeh boga sifat di antarana anu opat nah hiji zuhud ai zuhud doang wali mah da moal bisa urang kieu zuhud mah ringkes supaya kaharti ulah ngarasa memiliki ilmu titipan dunia titipan zuhud eta lain teu meunang boga dunia salah pengertian dong laisa zuhud alla tamlika dunya walakinna zuhud alla tamlika kad dunya zuhud lain teu meunang teu boga duit kudu boga duit kudu hayang sapat ceuli kakak ku pamajikan ai tanya tuh hei, salah kita boga duit kumaha? Haren apa harenek? Tuh. Lain deui. Mantak eta dunia teh ya ulah sok ditenden di hate, tenden di kantong eta duit. Babari mikeunna srek. Kitu. Ieu mah ditenden di hate ieu. Ayeuna kantong 20.000, ayeuna hate 2 miliar. Gitu. Tuh tingali Kangjeng Nabiullah Sulaiman zuhud lamun dina sahabat Raisuz Zahidin kepalana zuhud sadunya Sayyidina Ali mantak lamun hayang cenah cek Rasulullah aing hareup Ali tonggong lamun urang hayang ningali Kangjeng Rasul ti puser ka luhur Sayyidina Hasan ti puser ka handap Sayyidina Husain Al-Hasan tsummal Husain lin Nabi
Tanya eta tukang birawis tah. Ulah marawis bae jago soalnya. Gitu. Sayyidina Ali. Eta ka cenah ge Sayyidina Ali mah ku zuhudna pernah ditanya. Hebatna Sayyidina Ali ibadahna ka Allah sabak dan nikah jeung Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Mantak pamajikan aya anu jadi taraje pikeun ngangkat derajat salaki. Aya anu mabeskeun salaki. Mantak kita milih awas. Pamajikan anu oh cek urang imah pibalangsakeun nu kieu ya. Kudu dipilih sunnah eta milih awewe ulah sok geus teh cenah masalah irungan bae. Kumaha lamun irung aya susu eueuh. Susu aya irung aya ceuli eueuh sabeula nu kumaha ka coba. Beuh. Atuh. Lah aing teu beres ya. Kumaha jiga? Aduh tendah ya geus ya. Oh jam 1 yo harus setengah 1. Oh ngaco eueuh. Geus. Ngeusan haja ayong ieu mah ngacapruk je. Eueuh. Rabbana Karim. Eta cenah ge Sayyidina Ali Masya Allah begitu nikah jeung Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Hebat ibadahna ka Allah. Abu Bakar Siddiq sampai gideug. Sayyidina Umar sampai gideug. Pan Sayyidina Umar eta ahli ibadah. Abu Bakar Siddiq ahli ibadah. Eta cenah ge saking sieuna setan ka Sayyidina Umar 3 kilo tapi terlumpat. Asal manggil Sayyidina Umar 3 kilo deui. Lompat setan. Asal manggil Sayyidina Umar. Masya Allah. Nya mun aya jelema kuari kos kitu. Oh. Gagah. Begitu Sayyidina Ali ditanya, "Li, cek Sayyidina Umar, ayeuna cenah Sayyidina Umar, lain anjeun ku hebat amat ku hari pohara ibadah ka Allah takut bener-bener. Kehebatan anjeun luar biasa, sangat pohara. Cenah kula mah teu bisa nanaon. Gitu ieu bisa kieu. Kaula didukung ku pamajikan. Sabab pamajikan kula pohara nungtung jalan ka Allah. Kumaha kitu kehebatan Sayyidatuna Fatimah. Ya. Sampai Sayyidina Ali ngadoa ka Allah. Lantaran ahli zuhud sadunya. Hop nek diwirid mah doana wirid ngan kula mah moal. Kieu doa Sayyidina Ali. Allahumma ba'id baini wa bainad dunya kama ba'adtas samawati wal ard. Gusti jauhkeun abdi jeung duit, jauhkeun abdi jeung Innova, jauhkeun abdi jeung Avanza, jauhkeun abdi jeung emas, jauhkeun abdi jeung dunia seperti jauhna antara langit jeung bumi. Hop ijazah aing mah moal. Sanggup ngabiri doa nu eta. Oh. Gempor rasana. Leus teuing ieu mah keur cacahan ieu. Sugan urang ya Allah ku pohara batur mah geus urang arina teu takabur akhirna leras. Teu rasa aing. Tuh Sayyidina Ali. Allahumma ba'id baini wa bainad dunya kama ba'adtas samawati wal ard. Iyalah Sayyidina Ali anu sangat luar biasa para hadirin. Mantak cek Nabi ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Aing kota ilmu tuh kuncina Ali. Hayang bisa ngaji hadaratan Sayyidina Ali. Ja ilmu tidinya bijilna. Para hadirin. Kumaha eta Sayyidina Ali? Horeng Siti Fatimah luar biasa. Asal uih becina ge 3 jam teh Sayyidina Ali di mana boa. Misalkan tas silaturahmi, tas di kebon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayyidatuna Fatimah hanya ukur 2 nu dicekel. 1 cocongkel nanti untuk nu kadua iya lampu. Dicekel beheung Sayyidina Ali. Sat. Calangap cek Siti Fatimah. Dideule ku lampu bisi aya remeh nyangsang urut nyatu di mabatur. Halalna can jelas. Tuh. Pan eueuh potongan model urang. Bapak dia geus nyatu geus hooh kambayangan mun bisa bongkar poe ka masih eta dahar. Tapi Sayyidina Ali
Moal bisa urang mah. Komo kula mun teu dibere dahar sok mamarahan kula mah. Nyaan nah anu panitia teu ngarti ngatur doa doang. Aisyah dina ali kos kitu ku pohara para hadirin mantak menanggalar Raisuz Zahidin wa Sayyiduna Ali bin Abi Thalib wa Raisul Abidin wa Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan menang gelar raja nasakabe ahli ibadah sadunya Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman mah tahajud dengan 2 rakaat bae tilok loba. Ngan sarakaatna 15 juz. Allahu sholli sunat tahajudi Allahu akbar waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim alif lam mim sampai terakhir faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Allahu akbar. 15 juz. Urang mah taraweh bae ge atuh anggeus lep-lepan. Ila banget nu karya lah. Jate pati percaya kula mah dina banget nama gitu tapi teu nyahonya. Henteu ya gen teu suudon dan henteu. Ja urang mah coba. Imam keuyeng diledek. Hei, kahayang batai kieu cenah. Imam gancang teuing kan ka mana dia duduk anjing edan bae. Mantap benar lebah taraweh ulah gancang teuing ulah lila teuing. Mantap di lamun gancang teuing tempo dina Al-Itqan fi ulumil Quran. Aya di ujungna. Lamun aya imam gancang amprekan wajib ka pejabat setempat RT lurah newak eta imam. Aya tempo ka ditu kunaon. Atuh neuk naon tuh kat amprekan-amprekan teuing. Atuh sedeng bae. Ja urang eta ibadah ka Gusti Allah lain nguji anggeusna hayang ditarima ku pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Bagusna mah eureun di dinya tah dina bab qiraat mah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Eureun dina mustaqim ulah dina sirat. Ja sirat mah teu tengah-tengah. Pugu eta dina ayat eta. Ihdinas siratal mustaqim. Eureun. Ngan kula pernah ngamum ka almarhum baheula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eureun. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Sampai waladhdallin. Horeng aya keterangan. Barang kula ijazah deh sanad ieu Fatihah ti guru kula. Ji sakalian ijazah sanad Fatihah. Mohon bah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Abah kitu ti guru. Oh mohon bah. Ka ditu mah geus ulah 2 sol, lamun salat biasa, oh mohon bah. Horeng fadilahna lamun jalma dina keur salat maca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin, dzurriyyahna bakal saroleh. Ya Allah cek kula bener ieu. Mantak guru mah moal katuturkeun Kak. Sagagana murid. Ih. Mantak eta urang ka guru kudu bener-bener. Urang kadang-kadang kieu. Jol bek kiai anu udeng sakade ban Vespa, elmuna bener tabal kudu hormat. Ai guru urang anu kata urang, kadang-kadang urang dicuekeun. Salah. Anjeun bisa nyaho tata krama jeung adab ti guru. Tetep ieu nu dicekel mah ku urang. Itu mah perlu can ngaguru. Mantak lamun urang tos di pasantren, aya guru alifan hormati. Masya Allah. Terang, Abu Ya Cilongo. Dulur, mun hayang nyaho. Asa endek puasa ditulis ka guru-guru SD-na. Diperhatikan anu etek atuh kamu teh guru ngajina. Masya Allah. Ih. Ku pohara eta ka guru. Guru mah segalanya pala hadirin. Horeng iya dina keterangan, ya dina dongeng. Nu mata urang kudu mahabbah ka guru, ieu. Sabab eta wasilah urang engke bakal panggih jeung nabi. Bahkan eta guru teh nyababan urang teh mun keur di dunia mun mahabbah ka guru bakal ngimpen jeung nabi di antarana. Baladirin.
Masya Allah. Jembatan ta. Mualnya akhlak Rasul lamun lain ti guru. Mualnya alif bengkok lamun lain ti guru. Mualnya halal jeung haram lamun lain ti guru. Masya Allah para hadirin. Leres gitu. Eta horeng ka guru mah butuh jaga di akhirat ke. Aya dina riwayatna dengan kieu supaya tamat-tamat mahabbah urang ka guru. Begitu jelema plus asup ka surga. Oh, pang pandeurina mah ka surga na. Ya Allah, Gusti, cek maena ieu kamarana deung-deungeun, aing doang nu pangeuneuhna, bupang pandeurina. Ya Allah, cai curcor, segala curcor, nanaon ngeunah kadaharan. Masya Allah. Pamajikan 72. 72 pamajikanna. Nah itu cenah naon moal cemburu gitu atau moal. Ibu-ibu moal cemburu di akhirat mah. Geus supaya leuwih mantep moal cemburuna. Latihanna lah di dunia kuari. Gitu. Eta latihanna lah jajan. Supaya di akhirat leuwih teu panas gitu engke. Janggeus. Masya Allah dulur. Begitu. Barang geus kitu eta manehna kanikmatan luar biasa teh nya. Begitu luar biasa kanikmatan. Cek Allah, "Euy, Mang, kumaha kanikmatan surga?" Oh, Gusti. Cek eta jalmi, "Wa qalul hamdulillahilladzi shadaqana wa'dah." Beda jeung Romli, lain deui itu mah. Tadi teh inna sa'atu. Aing mah alamat gaji mesin bae kitu gini ombi ya. Ku ngeunaheun gitu eta. Wa qalul hamdulillah alladzi ngomong irung teman tadi tah. Alladzi shadaqana wa'dah. Gusti leres alhamdulillah. Apa yang kau janjikan dulu di dunia ketika orang takwa balasanna surga? Bener. Ngeunaheun cek Allah. Boh Gusti ngeunaheun. Nikmat, pohara. Cek Allah, aya keneh kanikmatan nu leuwih hebat tibatan ieu. Aya. Nyaotan teh anjeun. Henteu Gusti, coba Gusti bare nyaho. Moal cek Allah, lain dia baheula boga guru ke di dunia. Boga akang ieu diperwe contoh ieu Masya Allah teangkeun tanyakeun ka guru ka ditu kunaon tuh ciri butuh sebab engke di akhirat ye amal teh ditembongkeun urang teh ke jarah ye aya anu kolot jarah anak jarah ka kolot aya kolot nong anak aya murid jarah ka guru engke di ditu ge aya guru nong ka murid gitu aya nu teu patong-tong lain deui teh kelas VIP ku ditu ih kakak sok yang akur bae geus kakak mah kelas PS elep di luhur elos ngejejeng bebek nu penting datang ka rangkas teuing urang nu penting ka surga nya bener kumaha eta hadirin silaturahmi ka guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai ja Aceng. Di mana bae? Karak asup ceun abdi mah bah. Ai kitu. Oh, harit. Ai kitu baheula pernah ngadukun heula abdi mah cenah beli di pondok. Aing mending bae ngadukun di tempat ngaku nabi, modar dia ku masyarakat. Uyuhan keneh tamah jadi dukun. Waduh, pariksa. Kumaha Aceng? Ngeunaheun di surga. Bah. Tapi bah ieu cek Gusti Allah aya keneh nu kanikmatan leuwih ngeunah tibatan ieu. Benar. Abdi naros ka Gusti Allah, cek Gusti Allah. Tanyakeun ka guru sia. Mantak ieu bah hampura ieu ka Abah ngarepotkeun bae. Emang tiba heula dia mah ngaripukeun bae ka aing cenah. Ti di dunia keneh. Kotok aing beak lauk rengsek. Coba kalapa bebek diunduh ku santri mah. Ya Allah, kiai balik ngariung teu penting ngala kalapa, tengah-tengah kieu be. Ai Aceng cek kiai nek kalapanya sanes banyak nanya jalan ka langit ta lain ieu cenah ya Allah dulur
Mohon bah cenah ieu eta terang abdi masyaallah. Atuh emang dia mah teh barege belat teh ngaji ge cenah. Lap diatun ge dia mah teu mancat. Oh cukup bah cenah kitu bah eta. Oh, hayang nyawa ceng. Teu murun bah cenah. Hah? Horeng ieu kanikmatan anu leuwih ti sagala-gala. Wujuh yauma idzin nadhirah. Rada di saeutik mah kitu tah. Atuh diome-ome horeng tadi kieuan. Atuh bisa kula kata ngomong kieu. Ila rabbiha nadhirah. Lah emang ngahibur ieu masih Asep ieu. Horeng eta eueuh deui kanikmatan nu luar biasa. Mak ningali kadat Gusti Allah. Beuh para hadirin. Iyalah geus moga-moga sababiah guru urang tepang jeung Rasul kadituna urang ningali kadat Allah Subhanahu wa taala. Geus wayahna ka guru teh hormati turutan akhlakna. Ja guru urang mah kabeh tarawadu. Guru urang mah ya Allah berjamaahna rajin. Ibadahna pohara. Terus gitu. Zuhudna pohara. Boga dunya teh jeung nyen madis jeung nyen kobong. Pan loba bejana santri salap anu dikawinkeun ku guruna. Itu boga nanaeun. Jakula ge sabaraha kali ngawinkeun. Laju kumaha ceng, kumaha kakak bae cenah. Kumaha kakak kumaha ieu? Ripuh kula Kak. Dia nu mes mewah aing nu ripuh gitu kan. Geus magahan bae ge enggeus. Iya dinek mesmeu masih kena hari bukan guru. Ayo mas kawina, kumaha kakak bae. Iya Pak. Coba eta pasana salah beneran mereka. Masya Allah bae. Dia eta urang teh ka murid teh geus eueuh jeung jiga. Nu kumaha manuk mah. Pan eta murid nu ngosokeun bae aya. Ngas awas guru ulah sampai supa sapa kana jadi murid. Kolot ke anak ulah sampai ngomongan goreng nu datang. Lamun urang kolot, urang jadi jelema pemaaf, Allah bakal ngampura. Lamun urang jadi jelema pemurah, Allah bakal murah ka urang ngarizekianana. Tuh, dalah, jakabe ge guru urang boga zuhud. Masya Allah. Lamun ningali tuh ulama anu kamari haulna sadunya geger. Saha? Guru sekumpul Martapura Kalimantan Selatan. Sodakoh nak zaman harita tahun 9 genep saminggu 1 miliar. Seminggu. Masya Allah. Dulu 40 kilo gratis kabeh. Pom bensin gratis, segala gratis. Kula tahun 2023 kan itu serang Abah Cisantri 10-an. Masya Allah. Dulur. Salat Jumat di Masjid Al-Karomah menengah bangun para wali di ditu. Aing bener 7.000 mah. Nu keluar paling 500. Kabeh milu musabaat jeung atohoran. Jajal diurang kunaon. Salat Jumat 100-an, nu keluar 98. Asal adzan Allahu Akbar Allahu Akbar der ka masjid. Disabodokeun atuh ku tukang warung doang di Mekah. Masya Allah para hadirin. Cukula para amat. Laju piribados kieu cekur Gusti panggihkeun ieu kula jeung jalma soleh di Kalimantan. Jakula malain jalma soleh. Hayang panggih begitu salat Jumat. Aya nusa salaman ka ditu, syukuran. Ngilu kula ge. Sailu-iluna bae kula. Nanya, Pak mohon maaf itu siapa? Itu guru Muaz. Itu gurunya putra mahkota sekumpul. Masya Allah. Sasalaman. Itu kan Gusti lamun ieu jalma soleh kulah yang diterima sasalaman. Hebat jalma soleh, kasap. Gagah. Begitu gerak. Stop batur. Dari mana pian ini? Pian eta anjeun. Mun ikam dia, mun ulun abdi aku gitu. Aing mun ulun kula gitu. Lamun sidin beliau. Dari mana pian ini? Dari Banten guru. Mau apa pian jauh-jauh dari Banten ke sini? Mau ziarah guru. Ziarah ke siapa? Di Banten walinya tua-tua, gede-gede.
Hatina di Bandung ulama nak gede-gede. Wali najak pohara. Kunaon jarak ka dieu? Saya ikuti sanad guru saya. Siapa pian punya guru? Cek guru kula, guru anu bejakan anu dan berguru ke Syekh Muhammad Nawawi Tanara Al-Bantani. Syekh Nawawi berguru kepada Syekh Sihabuddin putra Syekh Arsad Banjar. Betul pian ini, dirangkul kula. Masya Allah benar pian ini. Pian ini semua berapa orang pian kasih ini? 10 orang. Sini makan dulu. Langsung saya kendaraan. Cek kula cocok ya kena ya. Iya tuh kumaha kajayangnya tuh toh jumah iya. Saropan dulu akhlakna. Eta cenah ge guru sakumpul mah cenah ge. Naros nya. Asal isuk-isuk main nyokot ieu nyandak sendok gula. 2 sendok eta aya tempatna sireum ngerumpul di paraban. Ieu jeung kotok kuut. Itu jeung beas jeung bebek. Ieu empe ya Allah. Pohara. Kubager pabrik roti gaduh. Pakaian gaduh dulur eta teh pabrik roti perisa gala-gala misalkan 1 kecamatan aya 3 4 bikin jeung ka kiai nu ngajar ngaji jeung ka masjid jeung teu nyanda. Masya Allah mata kaolna ender sadunia. Mencit sapi nage 1.500. Enggak sekali meninggal lenyap beka kami. Masya Allah. Mata jelema soleh mah ya. Ya jelema soleh mah. Maut itu indah. Di papanganten. Saha atuh nu teu hayang papanganten? Jah urang ge indah bae keur papanganten. Pan aya tadi dina grup tarawih tah. Nu tadi dibaca teh eta. Awas ulah menang macana doang. Ya nafsu tibi bil liqa ya ainu qarri a'yuna hadzal jamalul mustafa anwaruhu lahat lana prang anwaruhu lahat lana ya nafsu tibi biliqa heuy awak-awak anu seungit ku amalia atuh nek maot teh ya heuy jalma nu geus bunga ya ainu qarri ayuna matana bunga Masya Allah nek panggih jeung kabogoh saha kabogohna hadzal jamalul mustafa Kangjeng Nabi Muhammad dipapak ku Rasul atuh indah. Mantak ya urang teh tipeting wayana lamun teu daek tahajud baca Quran. Lamun urang tipeting teh baca Quran embung teh bisa baca sholawat. Lamun teh embung teh baca sholawat, zikir, baca zikir. Ulah sampai henteu. Mata ketika urang teh ngaji Quran, Bismillahirrahmanirrahim idza waqa'atil waqi'ah. Ruh jalma nu tukang maca Quran sadunya hadir. Ketika orang baca sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ruh wali nu rajin maca sholawat hadir. Ketika orang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ruh para wali ahli zikir hadir. Tuh naon bae jieun kabagusan komo di akhir zaman model kieu. Muga-muga berkah haul guru urang. Sing hasil maksud dihampura dosa urang sadaya. Urang jaga dihijikeun jeung guru-guru di bawah bendera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panginten ya tasungi insyaallah ke urang lanjutkeun deui tahun hareup irah bae. Muga-muga hadir sadaya panjang yuswa. Muga-muga urang ku Gusti Allah berkah hadir haul sing ku Gusti Allah ditepangkan orang jeung bulan Ramadan bisa ngisi ibadah di bulan Ramadan. Sakitu nu kapihatur billahi taufiqul hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.